Jepang deui sareng Mang Kenyo. Dulur-dulur di payeuneun simkuring aya katuangan orang Sunda anu tos teu beureuh deui pangiten aya Burayot. Ieu Burayot teh katuangan orang Sunda nu asalna ti Garut. Biasana mah Burayot teh didamelna tina gula beureum jeung tepung beas. Tapi kumaha carana bisa jadi kieu nya ngagurayot kieu nya. Anu ahengna ieu dulur aya ulen nya ulen baris dicocolkeun kana peuyeum ketan hideung, lajeng oge aya ulen dicocolkeun kana sambal goreng kentang cing urang ngaraosan kumaha rasana nya. Lagi di daerah Depok, daerah Bogor, Bekasi, Jakarta padahal mah ieu disebut teh tape uli ketan cing urang cobian nya. Tape uli urang cobian ieu ulen jeung ketan hideung. Rasana anu aneh antara biasa mah antara asin aya asem-asem jeung amis. Tape uli ieu. Tah, tape uli. Laos. Pikeun dulu anu can biasa ada aneh heula. Rasa ulena jeung rasa tape ketan hideungna, pieun ketan hideungna pasti mah ngahiji. Tapi aya nu aheng teos mah karaos ini teh sami mah. Nah, kopi hideung. Sing anu urang cobian ulen jeung sambal goreng kentang. Ulen halus ya. Sambal goreng kentang. Biasana mah di orang Sunda mah tiap lebaran ieu teh. Tiap lebaran aya ulen jeung kentang. Kentang sok aya. Sambal goreng kentang. Pero pisan. Wah. Gila dana mendendang. Aduh, kaos. Sambal goreng kentang jeung ulen. Ieu katuangan khas urang Sunda. Balik deui kana tape uli. Ini patuangan bakal jadi beuteung. Tape uli. Memang sebuah campur mah ngabadukeun rasa teh tos dipadukeun mana nu kinten-kintena ngaraos. Ya, kan nu tara biasa mah peuyeum ketan jeung ulen pasti aya rasa nu beda. Tapi tah lami-lami mah laos. Awas. Burayot. Jeung timpah ku burayot. Mah kaos tepung parena jeung gula beureum. Khas di Kabupaten Garut. Orang Garut nuhun burayot mah. Ngaran burayot mah kada aya keahlian khusus nih. Mahal mah ieu.
mantap katuangan Sunda ulah dilalaurakeun harusna kudu dipiara ieu teh katuangan anu legendanya. Mudah-mudahan katuangan Sunda teh teras langgeng pika resep teu oleh aya inovasi supaya barudak ngora wanoh kana katuangan Sunda sapertos kieu nya. Hatur nuhun.